Bismillahirrahmanirrahim. Jadi lamun ayat tempat ayat tanah nu diwakofkeun di sakaliling masjid ngan eta tanah diwakofkeun lain diwakofkeun pikeun masjid tuluy kulantaran jelema mungkin loba laju dilebaran tah keur can dibangun mah eta can jadi hukum masjid nu sakulilinna tah ketika dibangun masjid kakarak jadi masjid kecuali ti awalna diwakofkeun jadi masjid butuh pelebaran sebagaimana fatwaan Syekhuna Ibnu Ziyad dua kali walau bana mangkalamun ngabangun atawa ngajenengkeun siman binan ing bangunan ala hayati masjidin ing atase tingkah masjid wadin lan ngijinan yasiman fi qomati sholating dalam ngajenengkeun salat pihing dalam bina lam yakhruj mangka ora metu bidzalika kalawan mangkonon ya bana binaan ala hayati masjid wajina fi qomati salat an milkihi saking milike siman jaed boga taneuh lega mah aya meureun 300 meter mah aju jaed ngabangun hiji bangunan nu postur bangunanana mirip seperti masjid yane bangunan anu gaya-gaya bangunan mas biasa ya kubahan aya minbaran aya ieu ngabangun laju cek jaed ka masyarakat mangga masyarakat sok anjeun sarolat di ieu bangunan nu berbentuk masjid lam yakhruj bijalikan amke mangka moal bisa keluar eta bangunan rujuan tadinya ku sebab ngabangun model tadi tina milikna ki jaed ya nek temantak keluar ti milik tetap eta kaasupkeun milik jaed ken jaed ngabangun bentuk masjid dina taneuna laju ngijinan ka masyarakat supaya salat di tempat tah eta tempat termasuk bangunan berupa masjid tetap masih kene milik jaed can kamilik usah dak karak ngijinan salat doang berarti iya lain dina ardul mawat tapi lain dina ardul mawat tapi lamun dina tanah anu geus tandus kering kerontang tanah mati teh disebut tah eta mah langsung jadi masjid tah mah teu kudu make ucapan di ardul mawat mah ardul mawat teh tanah-tanah sengketa nya nunggu puluhan tahun pamarentah sabon milikna Allah alam lah walau kama idza ja'ala kaya barang kang tatkala ngajadikeun ngadadikeun siman makanan ing panggonan ala hayatil makbarati ngatase tingkah kuburan wa ajinalan ngijinan siman pidapni ing dalam mendem mayit teu aya bedana lah sakumaha problem sakumaha masalah di mana-mana jaed ngajadikeun hiji tempat mirip seperti gaya kuburan biasa ya tempat paragi nah ngaran di benteng
Dulu aya tempat para giokos lain kasir ngaranna nanti majagaan makam teh kuncen kuncenan. Tuluy biasa aya cai kendi tidinya. Cek Jaed, hai masyarakat, mangga ari arek ngubur mayit mah di dieu eta oge tempat teu kaluar ti milik Jaed. Ya nek tetep masih kene milik lamun Jaid hayangan gali desia atau mana kumasih kumasih atuh teu kaing gali deui tah eta teu kaluar tina milik Jaid jadi tetap eta tanah milik Jaid sanajan geus ngalubur mayit eta masyarakatakarak ngijinan makasalah kuburan bihilapi makalawan perbedaane bina lawajina kang lamun ngijinan si man pilih tikaping dalam itikapihi ing dalam ma ainahu maka satu nemah yasiru iku dadiyama bijalikan kalawan mangkonon adzina pila itikafi masjidan iku masjid beda deui lamun Jaid boga tempat 1000 meter tuluy dibangun ku Jaid bentuk bangunan mas cek Jaid masyarakat abdi ngijinan sok i'tikaf di ieu tempat kaula nu berbentuk masjid mangka kakarak eta mah ngajadi masjid sebab ngaran-ngaran i'tikaf masa kecuali kudu di masjid mangka haram tah tidinya nu junub komo nu haid lain deui Alawis ngadawal Bagawi sapa Imam Al-Bagawi di patawihing dalam kitab patawine Bagawi 5 menit deh ing 8 lau qala lamun ngucap ya malikul arudi tulis lah aya tengahna tah ngamilik tanah liqayyimil masjidi kadue wong kang ngurus masjid ing lapad didrib ngadadikeun sira allabina ing bata min ardi saking tanah ingsun lil masjidi kadue masjid padroba mangka ngadadikeun ya qayyim ing labin wa banalan ngabangun qayyim bi kalawan labin al masjid ing masjid sara mangka dadi lahu iku tetap kadue ya silabin hukmul masjid apa hukum masjid barang-barang anu aya di masjid eta Ustadz Jaka terjadi wakofan masjid samangsa lain wakofan masjid atau kaji dijual Kang Otip contoh Kang Otip mere samak cap kapal dibikin masjid KDKM tapi Kang Otip teu kieu ya iya wakaf kaula kanggo masjid teu kitu henteu atuh masalah dijual nu nyaritakeun haram dijual diwakafkeun tawa Kang Otip mamawa ieu teh naon sih semen anu naon sih Nusantara semen ge ieu kaula ieu wakaf semen jarang na wakaf semen di mana anu ngawakafkeun semen tah ieu cek Imam Bagawi dina kitab Fatawina Jaid boga taneuhna tanuh lempungnya mahal teh jeung paragingieun kendi teh nya kuno balador mah eta ngieun ieu kokontolang naon eta ngieun aja tanah lempung teh ngieun panci ngieun jajakaran ngieun ieu loba lah ngieun obana sih kendi baragus eta nya
tanah lempung teh tah di mana boy tah lu lihat tanah disebut tanah liatnya, tanah liat kan di baheula lamanya gentong gitu, pariuk kidir baheula mah jetli teh cimacar teh kitu nginumna tah kan diletik teh bari mabok mena tah cek jae boga tanah liat tanahna bawa 1000 meter ngomong ayalah anu sok ngamakmurkeun masjid iana DKM juga namanya Koyim teh nu sok ngabangun masjid DKM cek jae deh lid kade seholid Aisyah anu sok aras urus tukang ngabangun masjidnya mohon abdi DKM abdi cek jaed Holid laokola lamun ngomong si jaed nu ngabogaan tanah likoliyimil masjid dikasih Holid seseorang anu ditugaskeun sok ngamamurkeun masjid cek jaed Holid idribil labana min ardi lil masjid pek ngajadikeun anjeun batu bata tina tanah kaula kanggo masjid al pudola atau al aziz atau al mu'min haji mu'min jika eta nu merena baheula al muslim haji muslim berarti toloy padorobahu laju eta si Holid sebagai DKM jeung masyarakat otomatisnya ngajadikeun batu bata tina tanah geus beres dijadikan batu bata di beleuman meureunnya geus beres wa banabil masjid laju si Holid ngabangun kana masjid ku eta batu bata mangga kakarak sorolau hukumul masjid eta batu bata kakarak ngajadi hukum masjid wih turakal mencokot walaisa kagok lan orang nana law ikut kadue simanak dua po maruksakeun labin jeung teu meunang ka eta si jalma menang sabae teh mah jalmanya ka seorang pun khususna lahu ti dia kasih koil yane kasih malikul ardi boleh laisa lahu ikut ka malikul ardi kalian rujuna teu meunang kasih jaednya ngaruksakeun eta batu bata cek jaed duh ieu loba amat tanah aing bisa 100 jutaan ieu buset batu bata kuasa sampaikan karebuan kieu ieu hancur-hancurkeun deui teu meunang doraka sebab geus jadi hukum masjid sebab jadi barang-barang masjid eta batu bata walahu leun ikutab kadue si malikul ardi walahu lain kota kadue malikul ardi inti nama nakduhu teh dihancurkan tuh dicokot batuna istirdadu utawi amri balik atau utawi jaluk balik ke alabin qabla ayubna ilam serung yen taden bangun ya masjid bihi kalawan labin jeung teu meunang kasih Holid DKMT kasih jaed jeung teu meunang deui kasih jaed nyokot deui eta batu bata nu geus jadi memeh dibangunna masjid ku eta batu bata lempengna cek jaed lid batu batana ieu loba amat ieu ieu mah bisa-bisa 3 juta kubik ieu mah alhamdulillah lid wae dicokot deui nya jeung bangun imam mitoha teu meunang doraka sebab geus jadi hukum barang masjid intaha wis tutug ya qaulul baghaw wallahu a'lam.